Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu wal barakatuh ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi wa ummati ajmain. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumi wal maqalatu sadisah. Wal maqalatu sareng ari maqalah as-sadisatu anu nomor kagenepna. An Utsmana eta tetep katampi ti Sayyidina Utsman bin Affan radhiyallahu ta'ala an. Naon khamsun hunna alamatul muttaqina ilaih kaola anu neme. Khamsun ari 5 hunna eta ari itu khamsun alamatul muttaqina eta cirina jalma-jalma anu tarakwa. Ruwiya parantos diriwayatkeun naon annahu saektosna Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam qala eta parantos ngadawuh Kangjeng Nabi la yablugul abdu ayakuna minal muttaqina ilaih kana kaul anu neme. La yablugo moal dugi sahal abdu seorang hamba ayakuna kana yen kabuktosan itu al abdu minal muttaqina eta tetep ti sapalihna jalma-jalma anu tarakwa hatta yada'a sehingga yen ninggalkeun itu si al abdu ma kana perkara la ba'sa teu aya manfaat atawa teu aya bahaya bihi itu ma hadaron karena mikasieun mimma tina perkara bihi eta tetep kusabab itu ma al ba'su ari bahaya. Rawa parantos ngariwayatkeun hukana itu hadis saha at-Tirmidzi Imam at-Tirmidzi wal Hakimu sareng Imam al-Hakim. Awaluha tegesna ari kahijina tina itu khamsun Allah yujalisa eta yen teu ngagaulan itu si al abdu illa man angin kajalma yasluhu lurus itu naon ad-dinu agama ma'ahu sartana itu man wayaglibu jeung ngalindih itu si man ngelehkeun itu si man hartina bisa ngatur bisa ngontrol al farja kana farji walisana sareng kana lisan bi ayyamna ku secara yen nyegah si man huma kana itu farji jeung lisan an fudulil jima'i tina leulewihan jima wal kalami sareng cariosan. Wathaniha sareng ari anu kadua tina itu khamsun idza asoba eta di mana-mana keuna huka itu si al abdu naon syai'un hiji perkara azimun anu gede minad dunya tina dunya yaro maka ningali itu si al abdu hukana itu syai' wabalan kana jadi bencana ay siddatan tegesna anu banget lisuil akibati karena goreng akibatna. Wa thalithuha sareng ari anu katilu tina itu khamsun idza asoba eta di mana-mana keuna huka itu si al abdu naon syai'un hiji perkara qalilun anu salit minad dini tina agama igtanama maka pasti bakal nyandak itu si al abdu zalika kana itu syai'un qalilun minad dini aya taqoda tegasna nekadkeun itu si al abdu annadalika kana sayaktosna itu syai'un qalilun minad dini ribhun eta hiji kauntungan azimun anu kacida agungna warobi uha sareng ari anu kaopatna tina itu khamsun layam lau eta teminuhan itu si al abdu batnahu kana patuangana itu si al abdu minal halali tina barang halal khaufan karna sieun min ayu kholito tina yen nyampuran hu kana itu halal naon haramun barang haram kama barina tetep sapertoskeun perkara fil hadisi tetep itu ma aya dina hadis al mutaqaddimi anu narimati payun. Wa khamisuha sareng ari anu kalimana tina itu khamsun yaro eta ningali itu si al abdu annasa ka manusa kullahum tegesna sakabehna nas qad najau kana nyata geus salamet itu nas ay kholasu tegesna geus salamet itu nas minal hilaki tina karuksakan lihusni muamalatihim karena saena amalan itu nas ma'allahi sartana Allah ta'ala mahaluhur Allah wayaro sareng ningali itu si al abdu nafsahu kana dirina itu si al abdu
qad halakat kana nyata geus ruksak itu nafsu ay bidzanbi tegasna ku sabab dosa lisu'i muamalatihi karena awonna muamalah itu si al abdu ma'allahi sartana Allah taala mahalur Allah. Wal maqalatu sareng ari maqalah asabiatu anu nomor katujuhna an aliyin eta tetep katampi ti Sayyidina Ali bin Abi Thalib radhiyallahu taala anhu wa qarrama wajhah. Naon laula khamsa hisolin ileh kaol anu nemeh. Laula khamsa hisolin lamun teh mah teu aya 5 pirang-pirang perkara. Ay sifatin madmumatin tegesna pirang-pirang sifat anu tercela. Lasoro maka pasti bakal jadi saha annasu manusa kulluhum tegesna sakabehna nas solihina eta jadi jalma-jalma anu saroleh. Aya kholisina tegesna jalma-jalma anu saralamet min kulli fasadin tina saban-saban karuksakan. Awaluha ari anu kahiji tina itu khamsun al qanaatu eta qanaah ay ridho tegasna ridho bil jahli kana kabodohan ay bi adamil ilmi tegasna kana eueuhna ilmu biddini kana agama. Ruya parantos diriwayatkeun naon annahu saektosna Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam qala eta parantos ngadawuh Kangjeng Nabi Allahu yubghidu kulla alimin bid dunya jahilin bil akhirah kana kaul anunmi. Allahu ari Gusti Allah yubghidu eta bendu Allah kulla alimin kasaban-saban jalma anu pinter bid dunya kana dunya jahilin tur anu bodoh bil akhirati kana akhirat. Rawa parantos ngariwayatkeun hukana itu hadis salah hakimu Imam Al-Hakim. Waruya sareng parantos diriwayatkeun naon annahu saektosna Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam qala eta parantos ngadawuh Kangjeng Nabi dzambul alimi dzambun wahidun wa dzambul jahili dan bani kana kaul anu neme. Dzambul alimi ari dosana jalma anu pinter dan bun eta hiji dosa wahidun anu sahiji wa dzambul jahili jeung ari dosa na jalma anu bodoh dan bani eta 2 dosa. Rawa parantos ngariwayatkeun hukana itu hadis Sa'adailimiyu Imam Ad-Dailimi. Wal hirsu sareng kadua kadedemes ala dunya kana dunya. Ruya parantos diriwayatkeun naon annahu saektosna Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam qala eta parantos ngadawuh Kangjeng Nabi az-zuhdu fid dunya yurihul qalba wal badana warubbatu fiha tut'aibul qalba wal badana kana kaul anu neme. Az-zuhdu ari zuhud fid dunya dina urusan dunya yurihu eta mantak nenangkeun itu az-zuhdu fid dunya al qalba kana hate wal badana jeung kana badan. Warubbatu jeung ari cinta fiha kana dunya tut'ibu eta nyapekeun itu rugbah fiha al-qalba kana hate wal badana jeung kana badan. Rawa parantos ngariwayatkeun hukana itu hadis Sa'at-Tabrani Imam At-Tabrani. Waruwiya sareng parantos diriwayatkeun naon annahu saektosna Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam qala eta parantos ngadawuh Kangjeng Nabi nikmatid darud dunya liman tazawwada minha li akhiratihi ileh kana kaul anu neme. Nikmat kacida saena naon ad-darud dunya daerah dunya liman eta tetep pikeun jalma tazawwada bebekelan itu siman minha ti itu dunya li akhiratihi pikeun akhiratna itu siman hatta yurdia sehingga yen ngajadikeun ridho itu siman robbahu ka pangeranna itu siman. Wa bi'sat sareng kacida awona naon ad-darud dunya daerah dunya liman eta tetep pikeun jalma sodat ngahalangan itu dunia huka itu siman an akhiratihi ti akhiratna itu siman. Wa qasarat jeung ngalaleikeun atau mohokeun atau ngaalfakeun itu dunia bihi ka itu siman an ridho rabbihi tina karidoan pangeranna itu siman. Rawa parantos ngariwayatkeun hukana itu hadis salah hakimu Imam Al-Hakim. Wasyahu sareng katilu qoret bil fadli kana leuleuwih harta. Ail bakhlu tegesna qoret bima kana perkara zada leuwih itu ma an hajatihi tina kabutuhna itu siman fi dzalikal waqti dina itu waktu.
Waria sareng kaopat ria fil amali dina amal. Tarkul ikhlasi tegesna tinggalna ikhlas fil amali dina amal. Bimula hadoti goirillahi ku ngalirikna ka salianti Allah fihi dina itu amal. Ruwiya parantos diriwayatkeun naon annahu saektosna Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Qala eta parantos ngadawuh Kangjeng Nabi asyadun nasi adzaban yaumal kiamati ileh kana kaol anu neme. Asadun nasi ari anu pang banget manusa naonana adzaban diadabna yaumal kiamati dina poenan kiamah. Man eta jalma yuri ningalikeun itu si man annasa ka manusa annafihi kana sayaktosna eta tetep di itu si man khairon aya kasayaan wala barina teu aya wala khairo barina teu aya kasayaan fihi eta tetep di itu si man. Rawa parantos ngariwayatkeun hukana itu hadis sa Adailimi Imam Adailimi. Warwiya sareng parantos diriwayatkeun naon annahu sayaktosna Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam qala eta parantos ngadawuh Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam man aron nasa faqoma ingdahu ileh kana kaol anu neme. Man ari saha jalma aro eta ningalikeun itu si man annasa ka manusa faqoma kana saluhureun perkara indahu tetep itu ma aya di si man minal khosyati tina lantaran sieun fahuwa mangka ari itu si man munafikun eta jalma anu munafik. Rawa parantos ngariwayatkeun hukana itu hadis sa Al-Bukhari Imam Al-Bukhari. Warwiya sareng parantos diriwayatkeun naon annahu saektosna Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam qala eta parantos ngadawuh Kangjeng Nabi innallaha harramal jannata ala kulli murain kana kaol anu neme. Innallaha saektosna Gusti Allah harrama eta parantos ngaharamkeun Allah al jannata kana surga ala kulli murain kasaban-saban jalma anu ria. Rawa parantos ngariwayatkeun hukana itu hadis sa Abu Nuaimin Abu Nuaim. Wal ajabu sareng kaopat ujub sombong birroi kana akal. Ail istihsanu tegesna nganggap hade biaklihi kana akalna si iman wa tadbirihi jeung ngurusanana itu akal wa tarofu jeung ngarekeun luhur bidzalika kana itu akal. Wa maqalatu sareng ari maqalah atsaminatu anu nomor kadalapana an jumhuril ulama'i eta tetep katampi ti mayoritas ulama aktsarihim tegesna kaseseureuna ulama rahmatullahi ari rahmat Allah alaihim eta muga tetep ka ulama ajmaina tegesna sadayana. Naon annallaha saektosna Gusti Allah taala mahalur Allah akrama eta ngamuliakeun Allah nabiyahu ka nabina Allah Muhammadan tegesna Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam bihomsi karomatin kulima pirang-pirang kamuliaan. Akrama tegesna ngamuliakeun Allahu ka Kangjeng Nabi bil ismi kunami wal jismi sareng ku jisim wal atoi sareng ku pemberian wal khotoi sareng ku kasalahan wal ridho sareng ku keridoan. Amal ismu anapun ari isim nami fanada mangka eta manggil Allahu ka Kangjeng Nabi birisalati ku panggilan kerasulan alias ar-rasul. Walam yunadi barina teu manggil Allahi ku ka Kangjeng Nabi bil ismi kunami. Kamanada barina sapertikeun geus manggil Allah jami'al anbiya'i ka sakabehna para nabi alaihim eta muga tetep ka anbiya assalamu ari salam. Mithla Adama sapertikeun Nabi Adam wa Nuhin sang Nabi Nuh wa Ibrahim sang Nabi Ibrahim wa ghairihim jeung salianti itu madzukurin. Qala ngadawuh Allah taala mahalur Allah fi kitabihi dina kitabna Allah al-azizi anu agung nyata surat Al-Maidah ayat 67. A'udzubillahi minasyaitonir rajim ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilaik. Al-ayah sadaqallahul azim wallahu alam bimuradi. Ya ayyuhar rasulu he sang rasul balig kedah ngadugikeun anjeun ma kana perkara unzila parantos diturunkeun itu ma ilaika ka anjeun. Wa hadza sareng ari ieu kaul fi waqti inzalil wahyi eta tetep dina nalikana diturunkeun wahyu. Amma waqtul mukafahati anapun ari dina waktu berjuang faqala mangka ngadawuh Allah taala mahlur Allah li nabiyina ka
nabi urang sadayana lailatal mi'raji dina wengian mi'raj ya Muhammadu sal tu'tahu kana kaul anu nembe ya Muhammadu hai Muhammad sal kedah nyuhunkeun anjeun tu'ta maka pasti bakal dipasihan anjeun hukana itu ma sa'alta. Wa amal jismu jeung anapun ari jisim fa idza da'a mangka eta di mana-mana ngadoa sa nabi Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam sayan kana hiji perkara fa ajaba teras ngaijabah Allah wa tegasna Allah binafsihi kalawan zatna Allah anhu tina itu doa walam yaf'al barina teu pernah midamel Allah zalika kana itu ijabu doa lisairil anbiya'i ka anu sasesana ti para nabi. Wadhalika sareng ari itu syai' atawa ijabu doa annahu eta saeutosna Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam rodda eta ngauihkeun Kangjeng Nabi aina Qatadata kana socana Qatadah radhiyallahu taala an badaan sakotot dina sabarayeun murag itu ain ila khaddihi kana pipina Qatadah wa nahwi dzalika jeung saumpama itu madzkur wa amal atau jeung anapun ari pemberian pamasihan fa atau mangka eta masihan Kangjeng Allahu ka Kangjeng Nabi bila sualin kalawan tanpa disuhunkeun qala ngadawuh Allah taala malur Allah inna a'tayna kal kautsar kana kaulan neme inna saektosna kami nu agung a'tayna eta geus mere kami nu agung ka anjeun Muhammad sallallahu alaihi wasallam al kautsar kana al kautsar teh bisa dihartian nikmat anu gede atawa aya di sepahina ahli tafsir nu ngajelaskeun bahwa Al-Kautsar teh hiji telaga anu khusus dipasihkeun ka Kangjeng Nabi di akhirat. Aya dinu nyebutkeun Al-Kautsar teh eta nikmat anu gede usina risalah atawa khosois, mukjizat jeung sajabana. Wa qala sareng ngadawuh Allah walau saufa yu'ti ka rabbuka fatardo kana qaul anu neme wala saufa yu'ti mangka yakin teh rek mere Allah mere ka anjeun sarabbuka pangeran anjeun fatardo tuluy ridho itu Rabb. Wa amal khata'u jeung anapun ari kasalahan fadzakaro mangka eta nyarioskeun Allah al afwa kana dihampurana dosa qabla dambihi dina sabemeh tobatna Kangjeng Nabi haitsu qala dina sakira-kira ngadawuh Allah afallahu angka kana kaul anu neme afa geus ngahampura sallallahu Gusti Allah angka ti anjeun aima tegasna perkara waqa'a tumiba itu mak min kati anjeun min tarkil afdoli tina ninggalkeun kautamaan wal aula jeung anu leuwih utama wa amarido jeung anapun ari ridho falam yarudda mangka eta teu nolak Allah alaihi ka Kangjeng Nabi fidyatahu kana fidyahna Kangjeng Nabi wala sodaqotahu jeung teu pernah nolak Allah kana sodaqona Kangjeng Nabi wala nafaqotahu jeung teu pernah nolak Allah kana nafkahna Kangjeng Nabi kama rodda barina sapertikeun yen geus nolak Allah hakana itu madzkurah tina fidyah sodaqah jeung nafaqah ala sairil anbiya'i kanu sasesana ti para nabi fa inna nabiyya kana sasesana Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam doha eta kurban Kangjeng Nabi an ummatihi ngagentian umatna Kangjeng Nabi wa kafara jeung kifarat Kangjeng Nabi an ummatihi ti umatna Kangjeng Nabi bisa babil jima'i ku sabab jima fi Ramadan dina bulan Ramadan wal maqalatu tasyiatu an Abdillah ibni Amrin ibnil Asi radhiyallahu taala anhuma khamsun wallahu a'lam bissawab subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi washabbihi wa baraka wasallam hadanallahu wa iyyakum ajmain wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.